Ah, basang empoe ka maraneh itu. Ah, atuh ah. Ah, atuh. Aing geus panggih jeung nu rujit kitu mah. Moal pibalegeun. Moal pibalegeun aing panggih jeung nu kitu mah. Heuh. Mang tahu kemana wae? Ieu geus diteangan saminggu leuwih urang kukurilingan. Ieu pelanggan setia Amang. Aing teh di mana panggih wae jeung nu jiga maneh. Ah. Lieur. Eta Amang dagang tahu ngan dua kantong. Lieur. Kumaha pipikiranna? Ieu Mang, coba lamun Amang ayeuna nya dagang tahu 5 kantong. Meureun batina teh gede dibanding dagang tahu 2 kantong mah. Lieur. Ya kumaha aing we? Kan aing mau pesanan unggul nu batur. Nah, maneh nu sewot kitu. Kumaha aing we rek 2 rek 5 rek 10 ge. Lieur aing geus panggih jeung jiga kieu ah. Ya arek mah beli. Oh, buru. Iya, Mang. Ieu teh sabarahaan ieu? Buru 20 ribuan. 20 ribu. Heeh. Lieur. Mending mah aku mah. Buru arek mah. Mang mah ieu. Rajin dagang ngan 2 kantong. Ah, ah. Rajin teu dagang. Ah. Kakak ulin nongkrong. Arek mah. Iya, kumaha pipikiran Geus aing moal ah, moal jual ka maneh. Wan, wan. Kabeneran ya. Ieu mah duit euy. Sabaraha? Gocap. Jeung meuli udud aing hayang sampurna mil, hayang udud sampurna mil gajihan acan ieu teh. Oh. Ieu mah. Oh, tapi kade balikeun. Balikeun? Heeh. Lamun hari kudu dibalikeun? Kapan dibalikeun mah ngarah lunas engke. Nuhun ha. Hah? Ah. Memang mendekati 2025 semua orang pada gila oleh konten. Sama Karesel teh aya ieu pegawaian. Mak-mak sampeu ieu. Lumayan ieu tambah kesel mah ya mun balik gawe teh. Mak sampeu. Mang. Ih. Ya, cager ya. Lain, Mang. Ieu nu Mang. Nu saya ieu teh. Nang melak urang balik gawe nih. Kabeneran, Mang. Ieu urang keur hayang pisan. Pasti aya pangabutuh gerak ngaran geus aya bahasa gitu mah. Lain urang teh hayang oseng pucuk daun sampo, Mang. Ieu kabeneran sih, Mang. Ieu nu si Mang kan? Heeh, pucuk daun sampo. Heeh. Atuh sing geukir ah. Esek, esek, esek teh mun urang menta kitu tah. Ah, tuh sabaraha pucuk kitu tah daun sampo. Moal teu boga kira-kira. Ieu teh leutik keneh nah, pancen aya sampoan kapan? Lain sampo, Mang. Pucuk daun sampo. Kapan heueuh? Ieu pucuk, ieu daun, ieu sampona di dieu can ayaan. Ek mere moal mah eta? Moal. Ieu mah sampona ge can ayaan leutik keneh. Engke lamun geus gede geus ayaan aya beutian dibere. Urang mah teu hayang sampo, Mang. Urang butuhna Ih, kapan cenah pucuk, daun, sampo. Salah teu urang? Pucuk, daun, sampo. Urang salah teu? Teu salah, Mang. Ih, urang nu salah. Urang nu menta pucuk daun sampo. Urang nu salah, Mang. Lieur. Heuh, urang nu lieur, Mang. Kumaha pamikiranna? Sia, pikiranna terbalik.